anak hidayah, dia rohim anak udah sesuai dengan hidayah, dia rohim pelanggaran karantina, mulai kamu mengumpul kemarin terus kadugikeun bahwa memahami surat Al-Baqarah teh lu jadi patokan gampang. Nyata ayat pertama we dalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Pemahaman itu apa? Maka pemahaman Al-Qur'an seluruh surat Al-Baqarah itu pemahamannya ya, bahwa Alkitab itu memberikan hidayah kepada semua manusia. Jadi seakan-akan pemahaman dalikal kitabul la raiba fihi itu bahwa Alkitab itu, Al-Qur'an itu Al-Quran itu memberikan hidayah kepada semua manusia. Itu aja. Jadi semuanya ayat-ayat di surat Al-Baqarah hidayah sadaya lagi hidayah. Lamun tadi baca hidayah itu apa yang dikatakan orientalis, bahwa Al-Quran itu tidak sistematis ayatnya. Tak eta anu dieureute. Anu jadi dongkol kada diri teh. Quran anu hebat kieu ti Allah ciptaan Allah disebutkeun teu sistematis. Tidak teratur katanya, tenyusun, acrok-acrokan, bener ya tadi bener tak? Si kena naros. Lamun eta cek orientalis bahwa cenah ayat Al-Qur'an teh acrok-acrokan, bener teh? Tuh pada eta geus saya jawab. Ya, eta geus bisa ngajawab. Bener teh? Ini adalah kehebatan, keindahan itu. Tadi itu harus diketemukan itu. Ya antep pengen masalah teh kan sina jadi bola liar. Jadi masalah akhirnya mah orang Islam teh naon menyebarkan tapi teu bisa nangkal, teu bisa mengkanter permasalahan. Ya, ada masalah, jempe pura-pura disebutkan bodoh, disebutkan pintar kita memang teu ngomong kan gitu. Jadi salah. Memang teu ngomong apa. Nah kalantaran curi Imam Syafi'i kakara urang apal hijab mah lamun geus ngomong. Kerja memang Imam Syafi'i ge teras we. Rada ngatur diri gitunya, ngehormat pula ke keluar ya di kalimat ya di jelema teh yang senang ngunyah cenah ya namanya sakitu tah eta diukur teh tina ngomong gitu. Jadi lamun aya komentar can ngomong salah maka lamun teh mah ibadah so aya anu dina kaca YouTube teh eta naon eta teh keur ngajawab bulan-bulan nepikeun ka orang Islam disebutkeun teu ngajawab. Jadi lamun ayeuna direnya kayak sabar ya orang Islam mah tak etam jadi masalah teh dianggap sabar wae. Padahal yang sabar ting teu nyaho ting teu bisa gitu nya. Tapi lamun ayeuna loba-loba ting teu anjing-anjing kiai sebutkeun teu nyaho ting teu bisa mah ada urang ge. Keheula tuh. Keun ngabela we. Lantaran naon? Eta ka asupna ngalawan orang itu padu kipayah ngaranna. Padu kipayah teh kudu aya orang yang menjawab. Kalau tidak menjawab, orang itu adalah termasuk dosa gitu. Itu ada seorang yang ngajawab. Siga ayeuna teu kudu kabeh perang, kudu aya anu diajar, teu kudu kabeh bekerja, kudu diajar gitu. Teu kudu kabeh dipake kerja. Jika teu poe Minggu mah ngaji ta eta gitu. Seperti kitu eta teh. Udah dimutakin atuh eta teh hidayah ya. Jadi kunci untuk surat Al-Baqarah. Tapi di samping eta di urang cobi deui anu diulang dilugikeun kabari satacana. Dalikal kitabul la raiba fihi. Dalika itu Alkitab, itu kitab. Wabi kemarin ditaroskeun. Kenapa dalika teu ada? Kopi apa teh? Dalika naon artina? Dalika apa naon artina? Apalah. Tuh, kan sabar teuing eta teh karana. Dalika apa artinya? Dalika teh artinya itu kan? Dalika teh artinya itu. Ari ieu artinya bahasa Arabna. Ieu
itu bambung wae nu wae kumaha ya. Dalika hartina itu. Ari ieu naon? Hada. Ari kita beta ieu itu. Itu dalika kita teh. Ya kita atau itu kita benerna. Itu kan bingung kan? Iya atau itu ya? Dalika iya itu. Iya kan? Berarti perlu iya. Lamun iya namun kudu ada kita. Nah, hati Al-Qur'an dalika itu. Tah eta kenapa dina Al-Qur'an dalika itu? Tah dalika itu teh kudu dijawab hartina mah urang. Kudu nyaho naon jawabanna. Lain jeung pewe. Sarua ka pangeran oge. Maneh mah mau mikir cenah. Ya, maneh mah mau mikir. Mau apa ya? Mau ta'amuk gitu. Jadi ternyata di pikiran mah indah eta teningan. Itu kan jika Allah teh kudu ngarobah hati lain sekedar anjeun kudu bisa ngarobah hati, tetapi di jelema ada yang indah itu. Indah kumaha? Indah kumaha? Dalika hati nama lain dalika tapi hada kan itu. Jadi itu kitab dina bahasa Al-Qur'an tapi hati nama iya kitab. Tapi Allah kenapa? Lantaran kitab itu hebat. Di sana ada, kan kata di sini ada, kan nyengir di dia mah. Coba itu, di sana ada hebat kan? Di sana ada matahari. Ya, nah, atas dari dia, kudalika itu menunjukkan kepada besarnya Al-Quran, kepada luasnya Al-Quran. Lantaran tini mimiti ayat lebih katungtung desa baraha 6.000. Tah itu cukup kuhara, cukupnya kudalika. Oh, nah iya, kristal ya, kristal pemahaman, keindahan yang menarik di dia ada dimensi. Jadi ayat kejangkau, ayat yang tidak kejangkau, tapi pemahaman ada. Yang kejangkau, yang tidak yang jauh, yang dijangkau jauh tapi pemahaman ada, itu dimensi namanya. Jadi ada dimensi pemahaman yang jauh. Tak dimensi pemahaman yang jauh teh, saatnya ayat hati deket. Hati deket geus bisa, kalau jauh bisa itu jadi meningkat pemahaman orang meningkat ya. Maka lamun geus meningkat ku Allah ge kumaha? Ya fa'illahu ladina amanu minkum waladina utul ilma darajat. Dileuwihkeun orang yang punya ilmu mah dileuwihkeun, orang yang punya ilmu mah ditingkatkan, orang yang punya ilmu darajatkeun. Da moal atuh mah diangkat darajatna ge arti buka ilmu mah. Urang teh kudu kawinta ku ilmu teh didinya. Ayeuna geus aya ngaitkeun diri kana talabul ilmi kana ngaji bae geus beda. Jeung teu ngaitkeun. Katinggalina kita ngaji kok kelihatan itu derajat geus tinggikeun ku Allah. Bade ngaos ka istiqomah diterahat muda Quran lagi. Wah, kumaha di maksudnya Quran lagi. Itu bisa ditingkatkan derajat harga diri ku Allah. Maka kade lain sembarangan ilmu teh. Tadi pemahaman dipasihan, tapi derajat teh dipasihan punten. Beda-beda ka dieu kumaha gitu ya. Siga kieu teu apa urang mah. Teu apa urang mah. Derajat di mata manusia juga udah dibedakan, begitu pun apapun apalagi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tane saupami teh manfaat kamari dibigikeun abdi ngritik bahwa terjemah judul terjemah tafsir depa yang ada judulnya itu kurang apa BT sepakat atau apa di sananya ini dikritik kayaknya kurang pas, kurang kena, kurang tepat. Tulisannya apa di sana ada tulisan bahwa judul yang ada di dalam Depang itu kurang kena. Kalau tidak cepat ini dievaluasi, bahkan judul itu akan menguatkan pemahaman orientalis yang mengatakan bahwa Al-Quran itu tidak sistematis. Itu pertarasan kamari anu aya dina Facebook. Jadi Facebook itu lain Facebookan wae gitu. Neraka Facebookan wae mah. Jadi nangana Facebookan jadi pahala gitu kan. Ini yang harus gitu. Untuk wae ayeuna Facebook teh antep we keur masalah anu di luar agama. Pokoknya bingung we lah. Intinya mah aya nu gambar nu alus nu bareng garayanya, nu di baju jeung teu di baju garaya apa dikata. Rasa perwana tah ningalina itu. Ayo nyebutkan pantas buku abdi terpayung itu mau ujang ke saya pantas buku abdi terpayung lantaran gambarnya salah mau nuduh dikir
lihat tantangan ke orang. Lihat satu saat mah orang ayeuna nyeri, hiji saat mah orang nguna. Tapi batur ayeuna nguna, hiji saat mah batur bisa nyeri hiji saat. Kan bisa gitu, terbalik dunia ini. Maka dunia terbalik. Tafsir terbalik. Tapi tafsir terbalik bukan nurutan dan karena dunia terbalik gitu kan. Dan dunia terbalik mah terbalik gitu. Ya, dunia terbalik mah terbalik. Jadi ribados didinya tiga manusia, punten manusia terbagi tiga golongan manusia, tiga golongan manusia yang menghadapi Al-Quran gitu ya bunyinya di Departemen Agama itu. Tapi ribados teh eta manusia teh di mana? Nah, harus kita tahu pun penasaran tiga manusia kok jojo ayat tiga we. Tiluhurna can nyebatkeun manusia kok jodoh dibagi tiga. Tah eta anu nyebutkeun bahwa itu teh nyambung gitu teh. Itu nama tidak sistematis. Lain tidak sistematis. Jadi ini yang menjadi masalah judul kenapa bunyinya seperti itu sehingga dikatakan tidak sistematis. Ayat sebelumnya mah dalikal kitab tiga manusia itu kebagi tiga, itu yang disebutkan dalam ayat itu adalah sekitar kitab Allah dan hidayah gitu. Kitab Allah dan hidayah. Maka anu menurut Firdaus mah anu bakal ngait ya judul teh sanes kitu tapi kedah kumaha tiga golongan manusia yang dalam konteks hidayah. Dalam konteks hidayahnya tiga teh bukan manusianya. Jadi hidayahnya tiga itu ada yang menerima orang mukmin, ada yang menolak nanti orang kafir. Ada orang yang setengah-setengah dalam hidayah itu untuk menerimanya, maka itu munafik. Ini belum kepada masalah tadi yang dikatakan dalam judul. Satu itu. Kedua, judul itu nanti tiga manusia ya, terbagi tiga manusia dalam menghadapi Al-Quran. Itu coba tinggal di Departemen Agama judul anu ayat 20 itu kekuasaan Allah dalam rangka mengesahkan Allah. Itu jadi antara judul yang pertama dengan judul kedua itu agak jelas. Dari mana datangnya mengesahkan lagi di sini? Nggak ada esa di dalam judul itu. Nah, kayak kadinya kayak bakal kapan. Maka itu judul-judul yang ada di terjemah Departemen Agama itu kedah dilereskeun deui, kedah dievaluasi deui saudara. Karena nanti apa? Kalau yang tidak nyambung dipaksakan dilihat ke konteks itu dan tidak nyambung itu akan membenarkan kepada yang mengatakan zigzag itu, zigzag ini. Padahal kalau kita dalami tidak zigzag, itu lurus, sistematis, menyusun. Dan banyak lagi penyusun-menyusunnya itu ada dalam tulisan. Kalau nggak sakit itu kita nu kahiji golongan nu kahiji teh tadi. Tah eta teh menerima hidayah. Anu nabi hidayah lamun bade ngange judul. Jadi tiga golongan yang menerima hidayah, konteksnya hidayah bukan konteks manusia tanpa apa-apa. Golongan manusia menyikapi Al-Quran aja kan gitu. Ya, memang atas ada kena yang menyikapi Al-Quran teh. Cuma karena pengguna kalau hidayah mah lebih kenanya lagi, lebih kena juga terasa ada penggunaan terhadap Al-Qurannya itu karena ada hidayah. Ya, petunjuk itu aja dalam Al-Quran itu. Maka abdi ya, cek abdi teh ya apalagi sieun salah mau ditulis. Ya buku teh sieun salah mau ditulis. Tapi lamun ayeuna bener, anas teh ditulis anas bener kumaha? Sanu rugi. Anas teh ditulis anas bener, rugi. Wayah nama ditulis we. Kan baiklah salah mangke. Dan nganeli mah abdi. Jadi pembaca bukan nilai. Anu membaca anu manfaatkeun, dan yang lain tunggu aja. Yang memanfaatkan, yang membaca dan yang lain dan Allah begitu atau segitu titik. Dan memang itu bisa. Aina peminta ditulis, siapa tahu benar kan gitu. Hari ditulis sieun salah, terus ingin menghitungkan sih benar salah. Tahulah bimbang gitu lah rai babi jangan gitu terus. Nah ini seperti itu. Kami ningal dina pertarasan anu aya dina etanya Facebook lah bahasakan. Jadi tadi konteks intina manusia itu tidak ada konteks sebelumnya kan gitu. Jadi yang ada itu hidayah. Baiknya kepada hidayah maksudnya pembagian itu.
karena nanti kami manusia kan itu pas masuk kepada bait kuna dan bait qala rabbukal malaikati ini jailun fil ardi khalifah tentang Nabi Adam kumaha nafsiranana atau nabi dina ayat 40 ya bani Israil guru kumaha nafsiranana upami enak tina dikawitan ku manusia gitu benten deui kawitan ku hidayah masuk itu kira-kira eta maka sistematis kana teh hijat kedua kumaha hukumna ngadamel judul dina Al-Qur'an ngadamel judul dina Al-Qur'an teh upami dina Al-Qur'an na eta tetiasa ngadamel judul itu tetiasa marke Al-Qur'an mah ulah kasalipan ku kalimat lain dari yang khusus Al-Qur'an jangan ada maka kalau seandainya ada ikhtilaf dina basmalah itu permasalahan itu sebab nama jadi tidak boleh kemasukan kalimat lain ke dalam Al-Qur'an kecuali yang harus Al-Qur'an asli gitu. Tapi bismillah teh ya ada konteks tina hadis ada konteks tina Al-Qur'an yang masuk itu konteks di mana yang masuk yang ada dalam awal surat teh apakah itu konteks tina Al-Qur'an atau tina hadis tak eta sanajan dari hadis tidak boleh masuk walaupun dari hadis apalagi dari kalimat kita nggak boleh masuk ya nggak boleh masuk jadi dari hadis saja jadi masalah kenapa karena kalau bismillah itu sepakatnya ada bismillah itu dalam Al-Qur'an di surat An-Naml kan innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim itu yang sepakat adapun yang di awal mah teu sepakat eta ulama teh pilih tina hadis gitulah bahasa nama jadi ikhtilaf jadi beda salatna orang Saudi jeung orang Indonesia lain pakai bismillah henteu kan gitu tong aneh eta ikhtilaful ulama rahmatun jadi ikhtilaf itu rahmat dan itu diperkenankan selagi pakai ilmu tidak boleh teh ikhtilaf anu tidak pakai ilmu tadi teh yang ustaz-ustaz yang seperti tadi teh yang kacau itu nggak pakai ilmu itu kan gitu. Jadi kalau selagi pakai ilmu masih kena ikhtilaf diperkenankan oleh Allah. Nah, jadi dalam Al-Qur'an tapi ini ada ayat terjemah ayat-ayat judul dina depak ayat judul dina nu abdi eta mah judul teh dina naon dina pemahamanana jadi salahna lain dina ayatna dina salahna jadi teu naon dina salahna mah ulah teh ieu Quran judulna nuhurna pe gampang judulna deui dicetakeun baru nah eta teh biasa beta Quran jeung tafsir mah lagi tafsir just janten buku biasa deui